Sontan-sontan anjeunna ka rumah sakit. Sami kawas abi. Naha kitu sami? Nuju kirang dana. Apa nayang ke dieu? Aya dina scan saweran dina barcode telepon. Aya dina dana pokar mangke. Oh, kitu. Siap aya mah ka, aya mah urang hiburan heula. Kang Wawan, urang ngalagula Kang Wawan. Baik, Kang. Anu penonton teh masih setia beres ayana setianya. Urang pasti harus sisiniran atuh. Ah, sisiniran. Iya, sisiniran. Cih, kumaha. Naon kuma? Cai pancuran majeng ka empang. Sae empang ka sumaha? Nya. Cacing kalung. Cacing kalung. Ubar kram. Sae. Aturan beli jeung tepar. Sae. Sareng calung depi kram. Weh, koprok ka koprok baraya koprok. Tah. Motek kan. Ci. Motek kalung. Ci mangucur. Kawalungan ngaran ku kumaha? Cakal. Senal palit teuing ka mana teh? Sae. Si teteangan eta senal teu ka pangi. Sini. Sadiran lain nyaritakeun atuh. Eta di senal palit atuh jadi eueuh jauh. Ari Suganti ho. Ada satu lagi. Apa toh? Sekarang mah Indonesia aja. Oke, boleh lah. Kalau ada yang enggak ngasri Sunda. Oh iya, jadi mau nasional ya. Boleh, silakan. Cakep. Silakan. Hormat salam. Ya, terus
hormat salam aduh lupa lagi. Tah, ke seta sok. Hormat salam kami mohon. Cakep. Hormat salam kami mohon. Cakep. Main Instagram sambil main selfie. Terus. Selamat malam, selamat menonton. Ya. Cakep. Di program AKTV. Nama-nama. Kopro atau ke Heri, Pak Heri, Ari. Ari tanggulan. Pak Mili, no. Lain, mana nama? Ku sabab can boga HP, mata gitu kan. Kode, eta teh kode. Lain, eta uyuhan siniran tadi. Tadi? Oh, kebay. Nama mana HP masuk kieu tah? Eta mah leko. Kieu mah kieu. Tah, aya nama hayu orang hiburan Kang, cenah. Iya, hayu. Sangakeun program AKTV. Kalung ya nya, langsung ke sapa. Bisa. Di DP Kram Kalung. Ah, Sariana. Ini jangan tahu seluruh suka kaca. Tahun apa pun
iseke suku gunung janetra kira-kira anu dipikiran salah.
aduh kak, abah rampak abah apera, gue nyelongganya, aduh, aku sih huy, ada orai gitunya, asap leboy, gitulah, mohon, jangan ke hiburan anak boga kata pingsayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Kampes. Alhamdulillah pangitnya dina wengi ieu simkuring sabaraha kanca mancen dina acara nutos mande nyaeta De Calung anu mana dina deukeut ieu AKTP beng raspisan tetep nayangkeun program De Calung. Wengi ieu alhamdulillah urang tiasa nyarangan di pamirsa AKTP satya di mana wae ayeuna anu manco dina TV sewang-sewangan. Ayah nama wangi iya pangitan ayah grup The Pika. Nah, entah. Ya, atau tehlam atur genuhun kasadena anu parantos ngabantos pribadu sapara kanja. Dina dengannya terutama ka programmer ti AKTP De Calung atur genuhun ayah Kang Heri, ayah Kang Andri, ayah Kang Rahmat gitu ya. Oke, sadena ti para PKL ya. Anu nuju magang lah. Mohon mancen ya. Ayo tinggal itu. Satya, adi-adi PKL pokoknya. PKL teh naon singkatan? PKL teh singkatan moal moal dicalukeun moal. Sok manyam. Ya SMK mana? SMK mana ya? Di mana wae SMK mana? Tah. SMK mana? SMK 5. SMK 2 Cimahi. Cimahi nya. Aduh. Geringan tebihnya. Oh, aya SMK Purwakarta. Walah. Aya tehnya. Terus aya di mana? Sami di Purwakarta sareng Purwakarta. Aduh, SMK 2 sareng teh SMK Purwakarta nuhun kitu nya. Mudah-mudahan manfaat kanggo kasapuran kanggo kapribadina. Pamirsa KTV di mana wae na sing kuring masih sasarengan dina program De Calung ieu alhamdulillah dina wengi ieu De Pikram mancen deui. Teh ilap sim kuring ngawilujengkeun ka para tokoh seniman nu aya di Jawa Barat khususna dina bidang calung kitu nya. Di antawisna ti Sinangkerta aya pupuh Hogali Pasundan aya Kang Asep Komarudin hatanapi Kang Asko. Kang Asko ngaturkeun nuhun. Asko teh Asep Komarudin. Pimpinan Hogali Pasundan. Oke ka Ibu Susi, Ibu pimpinan manganyangakeun teh hilap ka Bapak Saepin, Bos Doma teh mohon dipasar. Bos Domanya. Mohon. Aya ti Tengkai oge panasadayana kru ti Hogali Pasundan aya di Kampung Sayang, Kampung Sayang. Kampung Sayang.
Mohon teh lah oge di desa na kampung Negelasari. Aya Bapak Sopandi oge aya besana ka Bapak Ee alah mun teu geunaheun. Bapak Eman gitu nya. Bapak Eman. Kan katelahna Bapak Ee sona teh. Kibesan mangga nyangakeun. Teu ilap kamari sim kuring di Sinangkerta di desa Weninggali. Weninggali. Mohon ka Bapak Wawan kali Ibu Nur hartunun tos ngelem pribados sareng mangkun pun. Aduh. Kitunan ka Teh Yanti oge ka Ma naon teh anu sok icalan sosis, Mas Sosis tadi. Mas Sosis. Anjeunna kamari sponsoran di panggung. Pedo dikintunkeun ka dinya tong hilap digopeukeun. Digosenkeun konsen. Alah, bayasa ka TV nu mana ayeuna masih sarangan sareng Depi Kram karasan ye sim kuring kirang lengkap hijinya. Mohon aya Happy Mall. Mohon. Tah, absen ulahnya. Cik, abdi di tengah ye nya. Paling katuhun pribados anu kasep meusan anu lama Cep Hendra. Iya teh Cep Hendra. Nah sok di ate-ate gitu. Geuni sok di ate-ate gitu mah. Nyampe naik leutik mah pan ade ate-ate gitu. Oh, jadi nami panggilan. Ade Hendra mah. Oh gitu. Apa hayang ate? Nya. Tah eta ka. Eh, namanya jeung hayang segala rupa eta mah. Padah. Ate. Kakak ate nya. Tah ayeuna ieu nu sa palingna ya sapuluh pribados ayeuna rada meusan mohon. Rada meusan naon? Beuneuk. Dikamari wae pisan. Are Kang Wawan sa jenengan teh? Nabi Wawan sa jenengan teh? Nabi aslina? Nya. Nabi aslina mah Kurniawan. Oh, Kurniawan. Wah, Kurniawan main bola urangnya. Aya pemain calungna. Eta mah Kurniawan pemain bola, pemain calungna. Anu katelah mah Kang Wawan calungna. Ah, Wawan. Padumukan di mana Kang Wawan? Padumukan teh rasa di lembur sawah. Ah, di lembur sawah tapi. Ah, eta mah apa heula? Sia mah lembur sawah, eta mah lembur babah. Lain paingan lembur sawah da sukuna ge zebra gitu. Oh. Misah ieu mah hiji. Ah, apa heula mah tukang mopok. Ya. Ah, sukuna cipet tinggal ditah. Ieu lanjut. Menak, menak, menak. Menak juga. Si gajah. Nyebrak, nyebengkok. Nyebrak, tah iya saya gedegan pribados anu ayah akar huntu kahana. Ah, wasta mah Abah Idi. Abah Idi. Oh, bayi. Ngendi, midi, midi. Midi, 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 midi. Ari eta lamai kumata perbalamah lamai sawak pimol. Amai? Kan kabar itu abis. Itu aneh. Mending ngalamun. Jadi kapayun gitu. Calong gambar kawat kan. Insyaallah cenah bade dipager kewan kawat nya. Diajar nyuling. Diajar nyuling. Wiwir ka jero. Boyeun ka jero. Ka bedol ku curug. Walah kitu. Jadi ngaleuwihan bareng. Bisa we cikan ayeuna nu paling dieu saha wasta teh. Nya. Nah eta ngeluk. Hah? Hah. Ieu mah ngeluk sok teh wewena. Ari lamun tangga mun lalakina mah kitu tah. Cik saha wasta teh teh nya. Biasa abdi mah. Biasa nu mah. Biasa nu. Biasa lamun di bumi mah sok katelah. Nya saha teh. Mang Ucun. Oh Mang Ucun teh ieu. Ari eta aya nolol-nolol kitu teh maksudna naon? Asepnya. Asep. Asep. Aya eta nolol tamina. Nya. Osok nolol di ka TV. Alah, jantan Ucun nololnya. Alhamdulillah. Ari eta perkawis padumukan di mana cenah Kang Ucun teh? Padumukan Mang Ucun. Abdi mah di Kampung Paku Haji. Oh, Kampung Paku Haji. Ha di kota ge kota Cimea aya kampungna? Aya. Aya kene. Kampung Paku Haji lamun ayeuna mah di Google Map. Google Map. Jalan Raya Tayu Jepara. Wah, mantap. Hai tukang mebel hungkul urang Paku Haji tah. Bilih periau kita. Kru angkat TV ya tanapi Pak Tia angkat TV tak iya tukang mebel ya. Tukang mebel na. Kampung kami tukang mebel ungkul. Pak Ewe, Pak Ewe. Waduh. Muni aku. Aturun Kak Ucun. Atau ngali ke penjaga gawang ta. Iya. Penjaga gawang ya. Penjaga gawang engal panggil tanya. Mohon. Keharap senang tuh gak dina. Tes, tes. Alah, nah gitu sebenernya. Soratnya tegenahan. Sawah, sate. Ade. Ha, ade. Nah, ada tila mah dadan ah. Ade, ah jingnya ada dan. Oh, ade, oh ada. Katipu aslinya ya teman. Nur ada dan lah, karena senang getosan kang Aditnya, nuti ayahnya. Nuju nabu. Gas, gas, jangan repotkan. Hari padumuka di mana? Di Cikuya Lebak. Cikuya? Paingan si Gakuya. Gitu, enyepot si Gakuya. Nah, enak.
ngalih ka anu tukang ngaganengkeun sarerea ieu. Tah, biasana mah pan di urang aya Kang Iki nya. Ayeuna mah sane asa benten kitu mah ngao kacamanon. Sawah sate Kang. Abi tiasa disebat Opik. Oh, Opik teh ieu. Opik penyanyi teh penyanyi Opik penyanyi. Sane ari-ari ka belah ditu pernahna kumaha eta ka belah ditu tuh? Pernahna aya bapa, aya lanceuk. Dari kanan, dari kanan. Oh, ieu teh aya bapa, aya lanceuk. Aya babaturan pernah di. Naon? Lamun bapa, lamun ka urang nyebut bapa, lamun urang sok mere jajan nyebut bapa. Lamun tara, tamere. Lamun tamere nyebut lanceuk sia mah alah. Tah lamun tamere pisan. Lamun tamere pisan. Lamun tamere pisan. Pak urang nganggap tukang beli. Alah, tong dituluykeun hariwang aya. Aing pokana urang sok milih sok mulungan beling di jalan bisirah. Oh iya. Ibadah. Laras. Mulungan beling oke di jalan bisirah lain. Oh, eta kadinya. Bisa sih tahu nyaleng kerana tu. Aturan mau cun atas tiasa baceo. Mohon. Pagi asa ke TV. Alhamdulillah peribadah separa kanca ya. Bingang harus bingang. Margi dia dengan tiaw. Walaupun personil ayano menuju terdamang. Orang berakun ke api mul. Mudah-mudahan sih ngengal damang. Intinya. Tehilap kintu nanoki ka spesial kanggo pupuhu tigu metap. Kang Uden. Kang Uden. Ya. Gumetap. Gumetap teh dulur urang. Eta teh sariwangi sadayana nya. Aya Mang sate ada Cihuy. Mohon aya Mang Rus, eta aya Ibu Jurukihna ge tadi Ibu Jurukawi. Aduh, Ibu Jurukawi eta Elis, mangga Ibu Elis mangga nyangakeun gitu. Sadayana kru ti gumetap. Tas ngobrol-ngobrol Jurukawi. Simkuringnya dateng eleh-geleng aja. Abdi mah ayeuna ngabantun anu rada boh. Matak ayeuna ge di sebatna teh aya Neng Bohai. Cuma urang genteraan wae nya. Supaya sarana semangat. Kana Bohai sok karesep. Nah, aduh, ieu mah lanihan. Lanihan. Oh, soantena si eta mah. Cumaha urang kasangkeun aya Neng Eteh Bohai, alim disebut Neng cenah mohon. Bilih cenah semua. Mangga Teh Bohai di atos. Lain di jero naon eta? Sasalaman eta. Oh, iya. Lumayan. Eta dicomotan kitu. Alhamdulillah. Terima lumayan. Naon eta dicomotan kitu? Atam. Iya, Sasalaman. Aman. Ah, nempel mah. Sengit. Ah. Ngasaan teh ngasaan naonna? Ari urang? Ah iya mah kabagean ieu kumaha? Ah iya iya. Teh sauyunan teh kieu. Nyukeun. Khusus ieu mah khusus hiji. Alah, kumaha teh Bohai saada mah? Alhamdulillahirabbil alamin, mohon alhamdulillah karena sabar. Alhamdulillahnya ayeuna pengen teh dina kasabaran kalina di namanya dua kali Bang Indra ieu mah. Mohon alhamdulillahna sareng De Pikramnya. Tipain kata sareng Warohol. Ya, ayeuna sareng Kang Pikram. Aduh alhamdulillah. Sareng Mang Uceun teh nya. Iya, tah ieu dua kali. Ieu pimprona kamari mah. Pimpinan produksi. Dua kali. Kuatnya. Tilu kali naona. Kumaha eta? Eta dua kali masih kena kuat. Kuat. Lamun geus kieu kumaha? Tilu kali di kumahana? Oh. Tilu kali nabeuhna cenah. Teh Bohai, seueur anu nyuhunkeun ka Priodos ka WA pribadi sama teh Hayam Teh Bohai cenah alhamdulillah ayeuna kalaksanakeun. Wah, bila ayeuna bade disanggemkeun lah mangga ka pamirsa ka TV. Haturan mohon bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Haturan dulu jeung patepang deui mohon sareng abdi pangintenya anu ngadua kalianana pangintan. Oke, abdi hayang kintun-kintun heula pangintenya mohon ka khusus ka orang Lembur sadayana anu nuju Manco nonton. Iya. Kulan di mana? Lembur teh abdi teh di bumi Tong ngabodor ada yang pakar. Alhamdulillah abdi linggi di Sindang Mekar, Cibadul pangintenya. Oh. Desa nama Gunung Masigit. Oh, Gunung Masigit teh ieu pangate. Aya pati Gunung Masigit teh Semar,
Wasmar. Oh, tepas wasmarnya. Oke, Kak Pun Biang sarang pun Bapak anu nuju teu damang. Oh. Mudah-mudahan anjeunna sing engal damang oke. Nuju mancos. Nuju mancos ge. Apa Mama abi nuju aya di dieu. Iya. Semangat TV, Mak. Semangat, Mak. Semangat sangakeun cenah aya anu kapihatur cenah teh aya lagu naon? Aya lagu Sulaya panginten aya. Aya Sulaya. Tadi ka abi mah Sulaya nya. Semangat aya Sulaya. Dehilap oge mohon dipintunkan kanggo kang Barusan Abah Ben, Mamah Ben, Sapara Kanca, anu lili di Saguling, haturah wilujeng mancol. Waktu setapak hari tak nunggu
nangis eta lagu Sulaya, padahal Sulaya teh ulah tetenya. Eta mah lagu. Tapi ari laguna mah raos. Alah. Koma upami diresapi mah cenahnya. Siap. Aduh. Alhamdulillah pamirsa Akatimi di mana wae nepi kasangakeun ti Teh Bohai lagu kapiatur nyata aya Sulaya. Sata candi teraskan karasan ayah pariwara ayah nubade ngalangkung gitu. Mohon pergi alhamdulillah seueur pisan. Anu bade nanti nyeponsoran ka program Deut Calung. Kumari kasih gitu sim kuring sabara kanca bade rehat cakedap. Kumari gitu insya Allah orang dina jirangan anu kadua masih lajengan dina hiburan. Masih dina program Deut Calungan, Deut Calungan di. Program Deut Calung di sarenganku Depika. Masih sesarengan dina program Deut Calung. Wong iya disaranganku Depikra. Alah. Tos janten kebiasaan. Ciri khas dina Depikra saudara temuan. Pemirsa KTV di mana wae ayana masih sim goreng di Depikra dan dengat ieu panginten nyerengan pemirsa KTV anu parantos manco kitunya dina TV nasewang-sewangan. Catatan dilajengkeun sim goreng servisan anu tos lebet ka redaksi ya, di antawisna aya Ti Ade Cihuy sarta hoyong lagu Guntreng Rasa yang dilakukan ku Kang Wawan insyaallah. Ti Wobok mangga nyaakeun lagu mah ngiringan wae sadayana keluarga Wobok di Cigugur ka DA kan Nina oge ka mamahna atuh nuhun. Oke ti Bang Guluduk sareng teh hoyong lagu Gunung Gedugan enak. Ya Gedugan. Ya insyaallah. Manawi aya waktu sareng kasangakeun. Oke ti Pak Asko ti keluargana sadayana sanah hatur nuhun kana kintunan ditampi hatur nuhun. Oke ti Hilap ka Pupung kitunya ka Kang Pupung ya pemain voli ieu mah ieu nu aya di pada suka sareng tim Polina nyeta nyelir sanah tetap semangat cenah anuju manco sanah nuju nobar. Aduh nobar. Atuh nuhun ka Pupung sareng Teh Liana gitu semohon. Teh Ilap ka Kang Dedi Gandari cara mohon mangga kintunan kanggo sadayana seniman seniwati nu aya di Jawa Barat nu kana Sanung kana calung laguna mah ngiringan wae. Teras ti Upin Ipin cara teh ya, mohon. Lahan atuh nuhun cara ti Cipare hayang kintunan ka Mas Dana Aryo urang Cidongkol Purwakarta. Tah karesan ieu PKL-na urang Purwakarta. Aya lembur Cidongkol aya. Teu apaleun. Iya ka Cidongkol tuh Purwakarta cenah mantap deuk prikam hatur nuhun ti Upin Ipin sareng ti Cipare. Atuh Teh Hilap oge ka notos lebet kana sken saweran alhamdulillah. Aya geuning. Tah ti Kang Rahmat pa ieu mah nya mohon alhamdulillah. Aya Rona Rusmana gitu sekian mohon hatur nuhun ti Bang Mandiri ye. Teras ti Risma Bintar Ningsih. Bintari Ningsih saurna teh mohon atuh nuhun. Teras aya ti Muhammad Septian gitu atuh nuhun anu parantos kaen sawerana diantos anu sanesna gitu nya. Wios sakadik-sakadik asar kerep. Nya. Sakadik asar kerep atuh nuhun mohon. Tah gitu. Tadi aya nu ka pihatur saurna teh hoyong laguna teh hoyong nu gararetek cenah kitu naon. Ah gitu cenah karasan sip goreng teh nyanak vokalis oge nya. Aya Kang Wawan Doli. Ari. Hah? Angke urang taros. Ari mah Wawan Calung. Itu mah Wawan Doli. Eh, pokona mah tong kaget lah ke pokona mah. Pokona moronyoy. Laguna teh hoyong aya nu nyuhunkeun lagu gararetek sareng teh. Sumangga aya Kang Wawan Doli. Wingge alah weh rumah ada mah Kang Awan alhamdulillah. Aduh karasan sumping deh nanya di sim goreng di Depikram kuma sehat-sehat ya nak alhamdulillah katinggal bengras pisan nun ECS
bisa. Eces, pola sih angkat tipi, weh. Angkat tipi mah bengras. Bengras, sama bisa ngarahin kamawan ya bengras. Komo ngangu ecan lo berem hidup. Aduh. Siga siki saga. Hebatnya. Abdi malam ini Agustusan tadi. Ohnya sakarapi Agustusan matak mana mah tinggal. Nah, gitu. Abdi mah mun ditato teh dina tonggong sareng dina beuteung. Iya di mana ya? Mun dina calana atawa warna. Ya, geuning. Ditato teh dina calana nya. Alah, mangga kawan wilayah nu disanggeukeun mah kawan. Mohon atuh ah imah sabaris ikat kana waktu sae. Mohon. Bade disanggeukeun ka Bapak Lurah, Desa Pandalara. Oh, Lurah, Sang Haji Marong. Aya Kang Wawan ye Bapak Lurah. Oke, ka Bapak RW. Tujuh. Bapak RW, semohon. Oke, saya kabung bahkan waimah. Sedayana wekum. Oke, kak Pak Ustad. Pak Ustad, Deden. Bapak Deden, mangga tati grup naon cenah eta teh kang. Generasi Sawargi. Generasi Sawargi, ta semangat sangat. Oke, sedayana kru ti atanapi personil ti generasi Sawargi nu aya di Padalarangnya. Mohon. Cuma nggak kasangakan pamunutna seorang teh ayah. Sok gara retek ada teh kak tipin sok retek. Alah, semangat nyungkan kak retek di ngaturanan. Mangga kang. Jantan tunggul curungan tangan. Tawa kakak, kok tawa kamu? Eh, olah, tak acan. Tenang, ya.
Iya ayati Bu Tati tuh Bu Tati Bu Sinen. Si Abah Jana cenah assalamualaikum Mas. Cenah oh, waalaikumsalam. Si calon bari kitu nanti perbedos ya sareng Kang Wawan gitu nya. Oke ti tele ti list Ciner. Si Sinen mohon. Oke Kang Asrut ti Cipuneuy tah samangnyakeun. Kang Wawan Mega oge mohon. Kup sadayana. Tilap ka Yayan Doyok. Yayan Doyok. Mohon ti Sinang Kerta. Sinang Kerta. Si Lilin pangitannya. Tahun. Woi ya. Kang, si kapur awalnya. Dijagaan. Tadi teh Kang ayah no nyongkan lagu izin dari pinter kau. Lagu nang enggak. Tama telangku kawang. Oh. Wawan usah nate. Anu rada ngalgenah senang. Anu rada enjoy. Alah gitu. Ayah lagu nawa cina Kang. Remis kamari. Alah. Nu kamari atau mer. Remis Janari. Remis Janari mereka. Remis kamari teh. Apa nawa kamari mah bisi bari. Mohon. Mereka Janari wala asum. Cuma kasangkan ada nyongkan lagu Remis Janari. Wilujeng ngadangukeun. Thank you.
kesinaran. Janari parantos kasanggak. Tah, gitu mohon. Atau teh ilap ya ngaturkeun naon anu tos ngintur-ngintur ka redaksi. Acan teh. Naon? Kang Uun. Oh, nya Kang Uun. Kang Uun hilap. Aduh, bilu jeung ada nuju manco nya. Alhamdulillah turun Kang Uun, bagi teh nya mohon. Sacacan teh bohai kasanggakeun deui. Iya ya tos teh ti redaksi ya tos lebet ka pribados. Assalamualaikum Kang, Tatang Jair yang manco di Aka TV. Kintung salam ka Abah Unang, Mama Caca, Mama Maman, Kang Maman, Atong Jajang Ita, Kum Cibeureum, Wangun Harja, Bah Olot, iya RT Ijang sareng Pak RW na. Ba Anda Susenten Jaya. Sa Sunten Jaya Kum bukan sareng mohon. Sampurasun, salam pangano ti Sim Kuring, Iin Kurnia. Di grup seni Calung Wulung Sari Kelurahan. Painya mohon. Munut lagu dupina lagu daun ayahaur pugur atos tadi kasanggakeun. Kintuna kanggo kasadayana nu nayaga Buah Wulung Sari saurat teh. Ka Pajebrag Ompong. Oke ka bapak pimpinan Bapak Maman Kumis. Kangkung spesial nama saurat teh. Kanggo kasadayana kru Aka TV anu manco. Aturon Kang De Pikram saurat teh mohon. Assalamualaikum aturan Kang Din. Anu paling ganteng ieu ti Abah Angkus. Gunung Halu Kampung Paratang. Hayang manut lagu-lagu na teh na tepung na pudunan sora teh dikitunkeun ka wargi anu di Cibeber ka Macucu ka Si Gojin sareng ka Mang Diding spesial ama kangge pun bojona mah sora Teis Mama Iis sareng ka Haji Caci spesialna pisan ama kanggo nu ngaoskeun si ganteng kalem teh asli yang asli tah. Assalamualaikum ya sareng Pak Ahmad Rongsokan. Bade ngarewong, ulah ngarewong mah. Upami ngirim rongsokan insya Allah diantos. Lagu nata yang oleh mar, kintun ka para putra sadayana khususnya kanggo nu di khususnya kanggo De Pikram khususnya sana teh. Kanggo Kang Wawan, cina Kang Wawan spesial. Aduh, atur nuhun. Cante Kang Ujune aja Kang Widi ya ingat. Calung, assalamualaikum cendih tepang deh sarang Abah Oges di Cikamuning. Desa Ciburuy bade munut lagu kawihna nyaeta Cadas Pangeran dikit turun kanggo De Pikram teh ilap oge kacep din cenah wilujeng mancen gawe teh ilap kanggo teh ai
Wawahyu tehna ceu ebo bakarna mawarni Kang Alim Amara Ade Rahmat Kang Agus Kang Prabu sur pisan ye wilujeng manco sadayana. Alhamdulillah. Aya video call tacan, tacan. Iya. Assalamualaikum abdi cenah ti penggemar De Calung anu kameumeut aka TV bengras pisan bari nyungkeun tembang daun iris tah alhamdulillah insyaallah ke ku juru kawih pangitan nya. Assalamualaikum Mbah Asna ti singkur munut lagu patilalaki. Salamna ka Mang Haji Eman, Haji Aman. Sarang Kang Ade Kumis tilap calunggu metap metapnya dong atuh nah kitu ran oge ka bos Tamlun nya oh, di Cipada Tamlun. Cipada sarang Pak Haji Aman Pak Haji Aman dacan sacana sacana mohon diantos iya oge tilap di lemur mana Kang Ucun tukang kawung sawe Kang Ucun mohon Pak Jaja ada oh Pak Jaja oh tidak tadi selalu mancok eta mah nya mi ayam diantos ka ayam. Bang Widi, Bang Widi. Tiga bon kopi, kopi sawe. Teh cini, terus. Bang Iin. Bang Ono. Ah, nah gitu. Sapi sia. Tiba wawan, wawan, sawan. Khusus biasa kalau ke orang lembur sawe. Lembur sawahnya, kok. Oh. Warisa sadayana, oh. Hidup mancok, gitu nya. Nah, gitu. Mau naik kesepuhan, gitu. Bah, Soma. Oh, iya, tetep Soma. Oh, sarang Bang Martin, dah. Oh. Nah, Pak Ate, dimana Kang Ate? Ah, iya we ka Cigugur Sa Cigugur. Sa Cigugur nya. Oke ka karyawan-karyawati PT Bentara Sinar Prima. Tah, diantos saweranana. Ah. Atuh teh lap ya asalamualaikum. Saha cenah? Eh, Amang Dadan, aya sa Amang Dadan. Salam Kang Ode Pikam. Dipun raka Abah SR. Abah SR ujeung. Halo pun Abah SR. Aduh atuh naon, mangah teh bohay. Iya ya nonyongkan lagu surat daun hiris ayah seur bisa nonyongkan lagu daun hiris gitunya. Oke insya Allah oke ayah nonyongkan oge lagu nanti ayah tong eret. Bisa tacan tong eret ayah teh bohai. Naon gitu. Tong eret. Tong eret tong di. Dicomot deh dicomot deh. Kan MC mah oke spesial MC mah ayah khusus. Yes pokoknya malah. Bang Ateh, tadi ayah nusur bisa nyongkan lagu Daun Iris ya Ateh. Mohon Daun Iris kan nyongkan bangga kasangakun. Satu acana ya ayah nusur Tikang Rahmat yuk. Ayah nusur ngintun saweran tuh alhamdulillah. Alhamdulillah. TASS sekian-sekian 20 ribu hatu nuhun. Terati Cecep Kodarisman hatu nuhun saweranana. Pia Perte Sarana Pacindo hatu nuhun. Teras Riana Arwulan gitunya mohon haturnuhun kana ti Bang Mandiri eta mah haturnuhun mudah-mudahan haturnuhun sawerana jantan ka sayan gitunya tehilap ka Roni Aprak sorot eta mohon Roni Japulus mangga anu nujung mancok tadi taya lagu Daun Iris mohon DKP atur ku ka Kang Yayan Doyok ti Cinangkerta oge aya tadi seueur panon nyongkeun Daun Iris teh cuma kasangakeun lah kumkeun we lah gitu mah kum we panginten Kang Kasarean oge ta api Edi anu aya di Cipada kali api Hatrok oge wilujeng nonton mah kadinya teh lah oge ka BM Cikalong Agus kali rengrengan wilujeng mancen teh lah ka Teteh Duri oge Teresa anu nuju mancen tugas keluar wilujeng mancen kumwe kasadayana sini mas seniwati pangintanya reji wiji wiji pamidi sebat hiji wiji maka sebat karuning kain dah
basa kuring anteng nyawa. Aduh, waktu mitina hati jadi hancur. Ngabi bita Terima kasih.
Tama daun iris lagu sejuta umat. Sejuta umat Tama. Alas seurbisan mohon. Nami kalandap kana lagu daun iris mah gitu tak mohon. Atau nohon anu parantos ngintunan atau nampi atas apresiasi ka pribados ka grup Depikram ya hijri ayati Muhammad Slamet Rianto. Atau nohon kana saweranana mudah-mudahan janten amal kasayang. Gitu. Amin amin. Urang satacar kasangakeun deui aya ti assalamualaikum ti Kampung Jaladri Cililin Kabupaten Bandung Barat. Salam silaturahmi kanggo kru de calung sadayana we sora ti mah mohon. Assalamualaikum sareng Bapak Awit ti baru jumaah. Hayang laguna teh peuteung ora. Peuteung ora. Assalamualaikum. Hidup AKTV pananyongkeun lagu tanyakan burangran ti Bapak Rina Pasir Jengjing kintuna mah kanggo kru AKTV sadayana. Spesialnya kanggo grup genyol-genyol. Iya, grup genyol-genyol. Aya, genyol-genyol. Salam baktos di orang Lembang, Kakang Wawan Doli. Sarang rengrengan grup calung, sana pokoknya mah gararetek. Gararetek, kayaknya wilujeng. Salam kenal Abdi Dedem di grup Gentra Sawargi, Babakan Luah Pada Larang, atuh nuhun. Assalamualaikum, de calung yang sarang Buniati Cipedes, nyongkon lagu Mawar Bodas. Atuh nuhun, kirim-kirim mah anot ayah di bumi, weh, sana teh. Salam kenal sarang Kang Apun Marahmai KMP Babakan Sukanagara mulut lagu tong eret cenah teh hayong dikawikeun ku Mamah Bohai. Hatur nuhun. Karasan aya oge nya satari seueur bisa nunjungkeun tong eret. Mohon insyaallah. Assalamualaikum saurat teh ieu sarang Kang Tori bade mulut lagu pati lalaki kintuna kanggo Kang Midi sarang grup calung Borohol cenah teh. Nu aya di Sabudeureun ka TV. Aduh. Assalamualaikum mongke sadayana nuju manca tugas AKTV Wilujeng Tepang sarang Uat Iti Cipanawar Campaka Mekar. Grup Gentra Saluyu. Nyungkeun lagu ah hayangna teh ganti asih sorot insyaallah. Aya video call satacan di lajeng gede. Assalamualaikum sampurasun. Assalamualaikum. Oke, satacan aya suantara. Sampurasun rampe. Sarang saha di mana Kang? AKTV memang mantap. Aduh. Bisa. Berkas banyak berkas. Sarang saha Kang? Di mana? Abdi sarang Pensilet di Lembang. Oh, ada Pensilet. Oh, di Lembang. Mangga Kang bila anu disangapkeun. Mohon bade kintun-kintun ka Wawan Sanini anu linggihna di Pasirwangi. Ah, salajengna. Oge teh hilap ka Abah Sofian ka Mama Ampon anu linggihna di Kampung Karamat. Ka eta teh hilap de. Ka saha Kang? Ka Depikram mugi sukses selalu. Alah hatunuhun ka Pensilet. Mohon. Ieu teh ka teh bohai cenah moal ka teh bohai. Ya spesial nama kanggo sepuh abdi ka Mamah Eti sareng Bidadah. Ah, mohon. Siap. Hatur spesial ieu teh teteh bohai cenah ya salam ala atos. Alah, lagu nama ngiringan wae sora teh mohon. Atuh nuhun teh Pensiletnya ti Lembangnya. Ti Lembang atuh nuhun eta mah pan mah siapin manco wae eta mah. Assalamualaikum Kang sadayana nuju mancet tugas AKTV Wilujeng sarate abdi ti Oneh ti Nagreg Tagog Apu bari nyungkeun laguna tepang mungeran dikawikeun ku Teh Bohai. Kitu ka bapa nuju Gunawan Bu Ibu Hajah na teu hilap kangge karyawan Basreng sadayana diantos Basreng ka di studio. Spesialna kanggo calung Depikram hatur nuhun garanteng pisan cenah. Mangga aya video call sareng saya ti mana? Assalamualaikum, sampurasun. Juta di balet. Waalaikumsalam. Sarang saha di mana Kang? Abdi ti Dede ti Cimenyan. Amin. Oh, ti Dede ti Cimenyan ya Kang Dede atuh naon. Mangga bilain disangkem Kang. Hayang munut lagu. Mohon dupi laguna. Dago Pakar. Ah, siap. Insyaallah. Gi kuntunkeun kanggo ka saha? Kang saha pangarsa dikitun mekenana, mohon. Kanggo tutut.
Aduh. Sinyal rupina mah. Rupina ada sinyal gini ya Kang Dedi tileh ti. Cimenyan di Parupuyan. Oh, di Parupuyan eta Parupuyan. Sareng Parupuyan. Cimenyan mohon. Kan ini panggilan sinyalnya rada awan ya insyaallah dago pakar ke orang kesangkan mana wiyaya waktos gitu ta. Atau nohon oke tadi anon nyongkot teh ayah lagu non teh Rengganis, Rengganis tadi teh mohon Mama Elis di Gumetap ta anjir nama Mikalan Nepisan mangga spesial ya mohon Kang Oma Elis di grup Gumetap Ciwaruga kum sareng Kang Udena ta. Kang Udena pokoknya mah mohon sadayana tes kedap ayah video call deh ya mohon siji deh. Sampurasun sarang sahat di mana? Rampes. Sarang sahat Kang di mana? Iya. Iya Kang Emen Stephen. Oh, Kang Emen Stephen. Di mantan Kang. Mohon. Di Cioden. Oh, di Cioden. Mangga bilain udah disangkeun. Bilanya kirim-kirim salam. Oh yang kawin ate dago pakar Kang. Siap insyaallah dago pakar dikintunkeun Kang Osaha. Aku kintun-kintunnya. Nya mangga Kang. Nya Kang Emen to. Kang Osaha. Kang Osaha. Mangga Kang Emen. Si Payun atau grup The Pikram. Mohon hatur nuhun. Atuh nusa lajengna kanggo Bapak Olih Ronga. Mohon ta Pak Olih, mohon uninga Pak Olih. Oge ka Pak Unang. Mohon. Kumé ka urang warga Cimahi Pasar Antri ta, Pak? Oh, sadayana mohon, Pak. Siap, hatur nuhun. Ya, sakitu meti Kang Emen Stephen. Siap, Pak Emen, ponat bisman. Bisman. Eta teh. Itu mah Eman Stephen. Semangat pasangkeun aya lagu Rengganis saratenya. Mohon. Mohon anu tos munut ti Payun panginten ka nyungkeun lagu Rengganis. Anu Payun dipayunkeun pangintennya anu pangker-pangkerkeun. Tah eta kitu. Ka Bapak Ajang Gajah Putih. Di Curug Candu. Beda kada ulah tapi nya ulah tungtungna ulah. Mangga aya Rengganis. Rengganis. Aturan oge dikintun kanggo pangresana pun Bapak Abah Tin anu aya di Nonjol sapara kanca amun wilujeng mancol. Putri Numanis
Wilujeng Manco. Kateh bohay oge mohon. Alah, nuju Manco, Wilujeng Manco teh bohay. Atur nuhun rajang anana. Dia katampi kasih nugrahan jatah nampang beberapa nampang libur karena kamu diserangan kute bohai. Pemirsa KTV di mana wayana simkuring bari undurnya sekedap mungkin insya Allah dina jerangan panungtung atau jerangan nukatilu urang lajengkan hiburan dina calung iya pangitin semangga masih serangan dina program The Calung diseranganku The Pikram. Masih sesarangan dina program The Calu. Wangkanya disaranganku The Pikram. Assalamualaikum. Langsung we putar ke The Pikram. Anu kasep saakatipi. Ya beri Abah Jebrak bani mulut lagu-lagu nanti hitut. Hatur nuhun salam Abah Jebrak akatipi menjerang pisan. Ti pada larang so nanti ya. Assalamualaikum bani mulut lagu ya Pak Dadang ti Lebak Gede. Dupi laguna maribaya kintun-kintuna ka sadayana nuju Maranco. Ka saya pisan ka tampina sanatur nuhun. Ieu sarang Mangdang Poleng bade nyonkeun lagu Daun Iris atos tadi kasangakeun. Dikitunun ka urang Babakan sa Babakan we RW 5. Desa Sukarame ka urang Jamburaya sa Jamburaya ka urang Harempoy sa Harempoy spesial mah ka Ngede Pikram atuh nuhun. Sampurasun ieu sarang Dang Bae Nur. Pimpinan Calung Jaya Ciri Bade munut lagu Eplok Channel dikintunkeun ka Abah Toha di Kebon Cau sareng ka Abah Terus oge ka Pak RW 5 babakan spesial nama kapun adi sana teh Mang Aan sareng Mang Adang pimpinan Calung Lugai Sawargi ta mohon kana tos nanti tipain kantos ka dieu pangitunya aya pamunut Adidin Canjaya grup Cimanggu dupi laguna Gunung Padang lagunya dikintunkeun kanggo urang Cimanggu sadayana. Salajengna Mang Din bade nyongkel lagu Daun Iris atos tadi kasangakeun Bunda Udin salam teh Teh Nuri aduh Teh Nuri kalasan
nuju mancan di sanes-sanes pangitunya. Salam bae ka sadayana anu nuju ngadangukeun ka TV. Ah hiji deui. Sampurantun Api Ajun Cimanggu Wangun Sari. Ngiring nimbrung ah hayang mulut lagu, laguna teh cemplon bari kintunkeun ka Bae Pen alias Aki Metik. Bae Pen mat Aki Metik tea oge kanggo ka paguyuban seni Kecamatan Cindang Kerta. Kali ge nyelong sareng ta mohon ka guru Brenjong alhamdulillah ka TV beng ras pisan spesialna kanggo MC anu ganteng tea. Mantap pisan sae sareng Bisopi sanati Cimaung Banjaran. Hatur nuhun. Sumangga sangkeun tadi eseur pisan nyong lagu Pati Lalaki gitu nya. Satacan pangunut anu sanesna. Sumangga sangkeun aya Pati Lalaki. Rasana kieu. Oh, mun lagu Pati Lalaki. Nah, mengingat abdi sing dadak kangge ibu kabupaten buah kana manahnya khususnya. Nah, para wali sadaya rumangsi maco di AKTP. AKTP tetap bae ngaras. Ngababatang dihanggap mega di mana sadika kaya adalah kesalahan. Eta jama kesila ngadonokan iar napa jeng turunan jeng pamajikan jajang tuh
sarang jajanku awan jadi hiji karun tui irebu wakau licit na manu jangan seorang angin melit asin musik rema panangan sini coba kalian papai kaedah tak kompakan bis nganter kapan redaksi gitunya salam-salam nak oke okay, Kak Kang Uus Gali Pasundan mohon hoyong laguna nikmat duriat apunten tetesa ka lagukeun magi patal nu waktos pamintenya atuh naon cenah teh ka salam ka Mamah Bohai cenah ti Kang Uus usilung cenah mohon ti sinang kerta aduh aya usilung sagala rupanya mohon dikitu nu kanggo pimpinan Gali Pasundan Kang Asko cenah semohon. Alhamdulillah dina deukeut ieu seueur pisan ieu ti Kang Wawan Mega oge tadi rengganis tos kasangakeun tah Kang Wawan nya tos dilagukeun ti Kang Roni Aprak laguna teh hoyong naon cenah ieu teh teu acan kajudulan teu kajudulan pona mah nuju nonton bareng ti grup caweh wer atuh Kang Roni Aprak nangi apunten panginten laguna teh acan tiasa kasangkeun. Kumargi patalen waktos. Sim kuring sabaraha kancang aturkeun nuhun kana rupi perhatosanana. Hapunten bilih anu teh acan kasebatkeun kitun-kitunana. Oge teh acan kalagukeun pamunutna. Atur punten lagi apargi pa waktosna panginten teu nyekapan. Insyaallah urang dina Jumaah Payun atawa nepi wengi Jumaah Payun masih aya kene program De Calung salajengna gitu nya. Nanging ku benten grup nya ayeuna ya, mah alhamdulillah. Insyaallah ke grup anu ka payun oge aya insyaallah grup anu sanesna. Cawewe diantos kitu nya. Cawewe diantos nya. Mohon siapa nama daftar segera gitu ka nomor anu tertera di bawah ini. Alah kasangakeun sora teh ieu mohon lagu pamungkas atanapi lagu panungtung gitu nya. Mohon ieu aya anu suhur pisan ieu anu nyongkeun lagu ngelemar cenah. Teh Bohai, mohon urang ngasangakeun ya ayati Kang Asko, ayati Abah Uden, teras ti sadayana ieu teh sieun pisan. Kang Asep Leboy nya. Hoyong cenah hoyong tampil da ka TV. Insyaallah diantos di Gunung Batu nya. Alhamdulillah. Pak Dedi terobosan teh sareng panana. Pak Dedi. Panco wae Pak Dedi. Oh, Pak Dedi pisan mohon. Tah mangga kasangkeun nama urang sangakeun teh urang kumkeun we. Laguna teh aya ngolebar sora teh mohon. Tah kasarere apa? Catacan dipungkas ieu aya anu lebet pasaweran panginten nya. Ti 08 sekian 15.000 hatur nuhun. Teras TRI sekian sekian satu nuhun.
ti dana eta mah. Terus ti Aden Andri Handiansyah sebesar 5.000 hatur nuhun. Oke ti Atep Kusnandar sawana teh 5.000 hatur nuhun. Muhammad Yusuf oke hatur nuhun. Terus ti RR sekian 20.000. Oke ti NA sekian-sekian sawana teh aya 5.000 ge hatur nuhun. Cimanga simkuring sabaraha kanca De Pikram dina program Becalung ieu ngaturkeun nuhun. Bilih sareng kalepatan sareng kaleputan bahwa dina takola bahwa dina laguna tanapi dina ucap langkana kirang tina kana hapunten anu kasuhun bobot caparang carang sapakan hapunten anu kasuhun lagu pamungkas aya ngolembar aya titeh bohai ih eta tukang goong make jeung hayang luar sagala rupanya eta jeung pipiluan eta tukang goong panasaran bab ya. Lumayan. Ayo mah khususnya ti dia. Semangat. Ayah lagu pamungkas. Ayah ngolembah. Raturan. Mohon kanu menut. Lagu ngolembah. Lujang ngarin ke lujang nonton. Dalam sakali ini kapun biang. Bapa anak di Jumanco, ke orang lebur oke, spesial. Katine, nah janten ke, padahal bulan kerne bunga, cisaca yang krong yang siang. Jungjung anakku luluasa ngantunkan kuring sorangan dipikir dan memang takdir lahir pamit teras karena takdir pasti kiri lo bangun pikir sanu lapar anu ngalembar. Awan reksak bukosna rarawasan mah satia dicinta kaya kendana selalabina kang anu menu gitu-gitu ngalembah dalam ikut kasedaya nampak seniman seniwati menuju manco di TV nama masing-masing nonton acar TV video jadi nonton padahal
ngantunanku luluasa ngantunan kuringes